Kunci di panto kieu teh. Neng. Di kemana deh? Neng. Neng. Gua pamajikan teh. Naon, Aa? Oh, ka dieu heula. Ieu kunci di panto nya. Ka dieu, Neng. Naon atuh, Aa? Ka dieu heula. Kok nyaho? Tadi teh doma ararasu pantak-pantak dikunci oge. Pemasaan nu asup, Neng. Teh doma Aa. Kok di Amon doma Amon? Tas di mana tuh? Tos sapu buruan di bawah. Mun ulun nungguan tuh domba. Aneh kali itu atuh. Manusia nu maling. Oh nya juga tuh. Eta mana ieu? Ah, naon teh dulu teh helm gitu. Duduk kuy atuh mah make helm. Lu mana tuh? Itu tuh. Kayak gini rame di ebut dalam pring di belakang itu mah tuh bangun anu nya. Terus aneh kemana heula doma? Oh, sok. Celananya. Terus sapu kan sok, Bro. Geus. Gunungan ieu. Kamari teh enak ngajual doma. Kumaha? Tapi bayar mah. Hah? Kamari enak nawarkeun doma. Kumaha bayar mah? Wah, mahal teuing sapi mah duitna ge eueuh ah. Doma dunungan doma. Heuh, cek aing oge sapi mah mahal teuing duitna ge teu mahi. Doma, yo. Doma, doma. Hah? Doma. Sia mah. Teu sapi awewe. Eh heula awewe mah ah. Aing can kawin. Doma. Hah? Doma. Heuh, cek aing oge sapi mah mahal ulah awewe ongkoh. Pi sapi we jeung aing tuh urang tempo doma sugan rek dijual. Doma cek dewek ge tadi. Dan tidak. Jiga eueuh doma teh. Dom, oh itu. Nah jadi lo opatnya. Oh dua orang lah. Lamun urang eta doma dua kabeh. Jadi opat. Oh, jelema mana? Udah mana? Doma sing sing sebut. Ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Ling, euy usaha. Jadi boga doma. Masak masak sendiri, makan nasi sapiring tersebeh. Urang rek kumaha ieu hirup. Nanya rek kieu wae, batur mah geus karawin baturan. Nanya urang rek kieu. Urang rek kieu wae hirup teh. Tolongin abdi ya Allah, tulungan. Jangan awe ka mana nya teh. Tangan sugan aya dina tungtung jauh gitu awe. Tapi kalau beungeut kasep kieu nya arabungan awe. Dar, Naon? kemana sih muka datarnya? Teuing wae ditungan teh. Urang ngala eta ya. Tutut gede. Ayo ayo. Kalau urang nanya teh Biasana biasana di sawah beladinya mah. Sawah eta nya aya nya. Sawah ieu lain dar. Oh. Launan. Kurang launan launan. Ah! Mak, Anjing. Aya nya. Cek aing ge. Heeh, bener euy. Rumah loba, Mak. Dar. Tuh, kok kumpulkeun dar. Ngajeuna nya. Kumpulkeun sok. Terus kenal. Sok euy. Halo. Dar, orang menang loba dar. Pokoknya deh hungkul heuh. Urang ge loba. Oh, deui nya. Gimana kieu keong teh? Ah, rambutan. Teu mah rambutan gote. Keong teh. Asli loba ieu juga lele ieu loba lele koneng ieu. Anu geuleuh teh lele koneng. Ah, tempo. Mak. Anjir. Eueur. Kangna jeung jaluna. Dar urang geus meunang dar. Urang sarua loba tuh. Aing mah. Oh, mejeuna nya meh seubeuh atuh mak. Heueuh nya. Kayak bisa aya si muka datar hayangeun ah. Apa sorangan celangapna? Gila jelema eta mah. Leutik oge awakna. Rek rek ka sawah mah. Ka sawah. Neangan sok rada loba di sawah. Ah sawahna ge garing. Wah, kuat ya lumayan lumayan. Ah, rek mah. Ayo ka mana nya. Teh tut. Tutut. Dar eueuhan di dieu mah dar ah. Aing geuna leutik kunaon? Beuteung aing. Alah. Yuh, hampura. Maksudna kieu bisa hayang modal mah hayu dianteur ku urang. Daerah atuh modal mah ditempokeun liar. Maksudna mah ada gak ujug-ujug berat mah teu geunah. Aduh, hampura. Dah cek urang ge hayu ah. Sebelum geus heula ah. Bisi ka babayan ah. Heuh aing bahaya ah. Bahaya ah. Pada hujan. Cuma geus sandarna. Balik hujan itu. Cuma hayu balik geus hujan. Mana geus budug doma hujanan. Ayo balik. Hujan. Lagi hujanan budug mana ah. Mana mana? Dar. Ayo gerak geus urang eta ah. Gerak kumaha urang urang sate ayeuna. Ayo tuh. Lapar ini. Oh, ayo ah. Oh, tadi geus beuteung. Ah, naon jauh ngala ieu langsung lapar. Eta sok tak gitu teu pararuguh. Teuing bisa dikompromian tuh. Kunaon nya? Aya keneh teh cenah. Penyakit nih. Hah? Ari itu teu pararuguh sok penyakit nih teh. Lain ah eta mah. Boki we. Ngomongnya hitut boki oh dituna. Kade hitut-hitut caret, ripuh lah mokot tina campak. Harita, harita pernah caret sekali. Meureun ateuh. Dicarekan ku kolot. Nya Udah pada hangit. Teu diseuseus ku sorangan. Ayo. Bingung ya geus. Beli beli tah. Ih, berat euy. Ah. Bae lah, bae. Rezeki teh. Ada urang mana budak Main masak ieu. Mana? Ieu loba dah tuh. Lumayan ya. Main, main. Main ya. Sebelah. Tar euy kudu namanya. Dah eueuh kan sate di mana tuh? Gua mah kan. Maaf, Mak. Maksudnya teu ketemu aya topi, topi ka tukang. Terus mana? Heeh. Mana boga motor euy? Heeh, pang meulikeun ku kolot lempang wae cenah kawinnya. Oh, benaon si eta mah motor. Urang mah hayang dahar ge ieu tuh tingali ngala cukup gede. Penyuluhan mah maneh? Ayo atuh urang ngiluan. Oh, dah kana barang hokon mah. Kana barang dahar mah nomor hiji. Oh, geus ayo urang ngilu mah. Ah, itu kana motor urang bae teu. Bae atuh we, gae atuh maneh nu mana. Hah, mana pada hayang diajar? Oh, urang hayang diajar. Hah, ayo buru, ayo. Ayo. Kana plastikeun. Urang kasieun we. Ah, gitu mah pelan. Ayo, ayo, ayo. Dar, bawa dah. Itu di mana ya? Urang ceklan. Kan heuh? Parkirkeun langsung. Kade diajar mah. Kumaha ieu ngahirupan? Kade ulah jemping heuh. Ayo. Nah, ieu pencet lah ngaran ieu nu ngaran starterna. Ya. Heeh. Ieu lain. Oh, eta dar sok geura eta lain wis. Heeh. Ini ayo ucingan. Eh, ucingan nya. Ieu paragi naon wis? Ah, sieun amak kena ge ah. Moal, ieu urang ieu lain sadakeunna nya. Heeh. Ah, hirup. Kade, kade. Kade, kala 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 kala. Ah, ieu. Kela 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 kela. Parkir lah, parkir lah. Dorong, dorong. Dorong lah, dorong lah, dorong lah. Yuk. Kalem, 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 yuk. Kalaunan, kalaunan. Bantuan iklan gasnya. Oh. Yuk, yuk. Kalaunan, kalaunan. Yuk, yuk. Bola, ya, kumaha? Mundur, balikan deui ah. Cekelan gasna. Pas ieu, tah. Pas ieu. Huh, hayang teh parete tongku hayam ah. Si mama mami sok tega karena parawan teh ditanuan pare sorangan duit batur. Oh, pare teh kedeung deui geuning garing. Mandi ah. Anjir. Ayo, awewe euy. Sampeurkeun. Neng, bios calik di dieu. Si Aa mah datang-datang. Neng, urang kawin yuk ah. Naon lalaki teh datang-datang ngajakan kawin gitu. Neng, bae tuh abu oge. Ah. Da rasa cinta mah engke ge bakal datang. Da urang mah teu cinta. Neng nyaane teh moal neng kawin teh. Moal aa da neng mah teu cinta. Oh, aing mah.